Anu kahiji ibu-ibu tong centil. Anu kedua kedah sadar umur. Anu katilu di bumina aya caroge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Amin. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jati panggugah rasa nu jadi sarining kalbu tarate-hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdul nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyepukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina mana. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudumpak sangrurumpak iri dengki nu kumati dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimah syahadat dir janji sumpah hamulan calinci runcat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya muarik ngijing silah bengkok sinembah. Sejak usuk nuturkeun galur ti Rasul mencak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Buar munggaran nukelar jadi cimata nyamangsa narata cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nebungkeun janji pasini nuripatri ku jatuh kerami antawis pamaget istri nular nyontoh kangjeng Nabi. Contoh waktu nyambut catur nyongsi kasini birahi supaya anu tiheula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sangsang badan titip diri dan mugi kauntung tipung laksana paneja ati supaya anu tiheula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nengah hiji sagagang kembang kaheman sarang deui kembang kadeudeut. Ingkang rayi anu sejang ngambah sagara ngarumah tangga neleman leuwih ngalaki rabi di abrul-abrul kudulur di abring-abring ku kadang wargi tong jejerih lamun seug meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwa hamdalah. Dina nyacasna karatas bodas hidup duaan anaking sejang motretkeun karatening ati nu disaluyukeun jeung bangsa ayeuna. Bangsa nu pinuh ku kacinta, wanci nu pinuh ku birahi, lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul lindu ieu mah katimpu sakalebat da ingetan lalakon bangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanya ah wirihing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah, asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih, ulah ripuh, komo deui lamun ropo. Para asatida satida kori-kori ah mubalik mubaligo hormatin simkuring guruanen bikin simkuring ais pangampi bubuhu lembur tikawit bapak kades bapak kadus RW RT BPD lebih tur LPMD ibu mewah bapak sadaya nolenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dingding bapak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wancin nu kiwari urang ngariung ngumpulung di tempat gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyatana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan sing hade pangaosna mugia pangajian sing alus pangajena. Sebab nu ngaran hirupna tongarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajianan batur. Tongarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tongarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur matak jalma nu alus teh jelema nu bisa silih ajenan eujeung batur. Baha nana gerhana nyarita kitu sebab kuring 1000% kuring sadar yen kuring beda jeung batur. Di mana ya Ustad Meraki? Di mana-mana ge ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaple. Lol kuring pan mirip jeung ojek online. Tapi ieu teh pelajaran hirup eger bapak jeung ibu. Yang kahirupan manusia teh aya panon jeung panempona, aya bibir jeung ucapna, tah tong sok lalajo ku panon eta, da panon eta mah nyimpulkeun perkara anu katempo. Tapi gunakeun panon batin. Lamun ibu lalajo ku panon ieu loba pikanyeureun, da panon ieu mah boga panyakit dua, kahiji nunutan, kadua sare.
jelema anu nunutan nuar duit 111.000 nurege asupkeun 1.000 ayeuna nunutan angka hiji katempo angka 0 teu katempo koropak datang dadakan geblus nu 100 disegeung ku DKM hade cenah mani infak aing teu sadar juga aing sirik 100 nu lapur datang ka imah pamajikan namprak pamana keur beas ngahuleng harita keneh naha apanya sa 11.000 Astagfirullahaladzim, kunaon bapak istighfar, wah mah cilaka, sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sampai beja kamar, kalau pasan juri, juri di bawah. Kunaon sampai beja, bapak terek ngasupkeun nu 1.000, aiteun bapak nunutan ngandung geblus nu 100. Cerek gedeg teh teu pamajikan, ceuk aing ge eureun ka masjid teh. Ngandung saruana. Cicing pak di dieu, aye mah mah rek ka mana? Ka masjid, deuk naon, deuk salat lain, deuk naon, ngabongkar koropa. Tina nunutan. Baik teh jalma teh kadang-kadang panon ieu osok sare. Jalma nu sare leuwih bahaya. Datang ka masjid berjemaah dekul karek batur ngahotib sare, batur ngadoa sare, batur wiridan sare, bubar ti masjid si eta nu bakal ngocobrot di luar masjid. Hayang jemaahan di jelekong, cing naha? Weh, saresat kitu. Cing geus siaga gabah ka dulur urang nyebut sesat. Deuk teh sesat kumaha acara jemaahan eueuh khotib eueuh khutbah wiridan poek di masjid nanti. Ditaroskeun ka PRT, teh cing teh bener di jelekong aya ajaran sesat jemaahan eueuh khotib eueuh khutbah nyebutkeun poek ceuk saha ceuk situ kumaha ceuk RT tong dianggap naha molor ti barang datang. Maksud sare di dieu lain sare panon ieu tapi kade jelema sok sare panon batinna. Jelema nu sare panon batin beunta kana kalakuan batur nyaho kana kagoreng patutan batur apal ka teu eucerkeun batur tapi si eta teu apal kana kagoreng patutan diri sorangan. Ta eta jelema lolong. Wah. Ada ya kata kajen keprok da urang teh di dinya tempatan. Mata hakikat nunggaran hirup teh urang teh kudu wawuh lain jeung kasalahan batur tapi wawuh mah jeung kasalahan diri sorangan ngarah popolotot moal keur batur tapi polototan awak sorangan. Ayo urang mah jujur apal kana kagoreng patutan batur maka molotot teh ka batur tapi naha awak sorangan aib ge di empat-empet di sumpat-sumput na engke kudu dibongkar ku Allah langsung. Maka hakikatna saha urang sebenarnya hareupeun Allah. Tong hareupeun manusia mah alus teuing. Nana gerhana ceuk batur ustad teuing teu rumasa. Naha sabab kuring boga sadar diri yen kuring teh can meujeuh jadi ustad, can meujeuh jadi kiai, can meujeuh jadi ajengan, mata kampura calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa, sabab kuring adalah manusia biasa lain manusia luar biasa. Mata biasa-biasa. Palebah mana biasana ibu jalma kuring jalma ngaran-ngaran jelema keneh lain malaikat bener salah osok naik kedul osok alus goreng ya osok bener ada ibu osok bener osok salah namun ibu osok bener jeung osok salah gerak eureun nyaritakeun salah batur da ibu ge osok salah jiga batur hayu bapa osok daek osok kedul lamun urang osok daek jeung osok kedul teu kudu nyaritakeun kedul batur da urang ge sakapeung sok kedul jiga kaharti meureun eta. Matak meungeus hirup potong sok lalajo ka goreng patutan batur awak urang ge kadang-kadang goreng patut jiga batur. Tapi ya sudah. Matak kaingan ceuk orang tasawuf pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah menemukan aku. Maka jelema seperti gitu, moal pernah lalajo goreng batur, salah batur, terjerik batur. Bahkan salah batur jadi ilmu okur hirupna, sangkan urang hirup bener lantaran lalajo ti jelema ngaco. Matak lemun bijil hati gitu, tengewa kanu salah, terujit ka jelema anu dolim. Teu, naon sababna, dicopot pelajaran hirupna, ibu oge balik rumah tangga lantaran lalajo batur pas ya wae. Burger eta tangga teh pas ya, kumaha ibu kasalaki, pak urang mah ulah pas ya jeung si itu kuat gandeng. Heueuh mah. Tapi aneh loba budak, ku ibu pandita mahan, tempo pak budak naharaseun beungeut. Gambaran nya na bayi pabaeun baheu. Ternyata ibu balik rumah tangga teh lalajo batur salah. Maka kanu salah ulah nyewa. Sapi hakikatna jelema nu salah teh bakal bijil jelema bener lamun aya jelema salah, bakal bijil jelema pinter lamun aya jelema bodoh, bakal bijil jelema beunghar lamun aya jelema miskin. Ternyata hirup ukur disebut naonan dibangat. Saukur sesebutan, disebut pinter kuno bodoh, disebut benghar kuno miskin, disebut pejabat ku rakyat, bawa ke hareupeun Allah, bawa pejabat, bawa garong, bah.
Kota hirup kekudu ngahargaan ku harta jeung ku bana, tapi hirup pepek hargaan antar urang jeung urang ku cara amal ibadah sa-Islam keneh, sa-Islam keneh. Kerasa kurang bongkar awak kurang, saha awak kurang. Ngararaku. Ayeuna ibu di jilbab, ulah ngarasa soleh ku jilbab ieu. Da jilbab ieu mah barang murah. Nah, aya hargaan mata kabeuli ge murah. Tapi hiji nu moal kabeuli akhlak rek meuli ka mana? Betul. Naon atuh jilbab ieu pek pake ange, alus we. Ngan jilbab teh aya hakikatna, hakikatna di jilbab teh bunian panona, bunian celina, bunian bibirna. Lamun ibu di jilbab keneh tapi resep kana gosip. Lamun jilbab badak pokolotot kasalaki, jilbab guyupuk teu kaur batur nyeun kasalahan bibir gali ngomongkeun ka goreng patutan batur, berarti ibu teh karek bisa di jilbab ku kaen can bisa di jilbab dina kahirupan. Tempo bapak-bapak bari ngaranna ka ibu lemboh. Sabab kahirupan manusia aya cangkang jeung eusina, mun lahir jeung batina, mun dunya jeung akhirat. Ya. Lahir jeung batin, dunya jeung akhirat, eusi jeung cangkang. Matak nu ngaran hirup geus tong sok loba ngagugulung cangkang, nu penting mah eusina na. Teu kudu pas aya ku baju. Lamun pangajian karena baju teh eta pangajian babari bangkrut. Nah, ibu-ibu zaman ayeuna tuh jamaah teh geuning aduh ngagugu ka kiai hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai oyahna ibu rutin teh Senin warna bodas, jug ngaranyuk bodas kabeh. Salasa hejo-hejo kabeh, Rebo beureum-beureum kabeh, Kamis ungu-ungu kabeh, salaki mah geus ngahuleng weh. Naha lieur neangan duit? Padahal eta mah baju, maka hakikat nu ngaran agama lain meresihan awak, tapi hakikat agama mah meresihan eusina tina eta awak. Hate. Da ngagelisan mah enteng komo ayeuna loba skin care. Hargana ge 2.5 juta. Skin care ka beuli ngandeungeun samu teu kabedak, akhirna beungeut bodas awak beku. Tapi ka nyiksa maneh eta hirup. Jeung da hakikatna mah keun bae ibu rek hideung deuk kitu deuk ieu ge. Naha azwaja? Allah geus nyiptakeun jodoh. Kajeun di skin care bebeakan ari jodohna jeung Udin mah jeung Udin we. Moal ngadak-ngadak jadi anak Jokowi atuh. Kajeun aya nu hideung teu kudu riweuh tarimakeun. Engge ge bakal datang lalaki nu resep ka nu hideungna. Mang naha kali nu hideung genah? Nama ge jeung genah. Huh, bangsat kitu tulus. Tinggalan urusan bangsat yang hidung, lampu parun jam 11 peting, turui, bangsat datang, pemajikan ngadon seri, buku bangsat juga tobat, ngagak jalan, tobat! Nah, asa disampaikan huntu, awur bemetan. Nawan eta hikmah, disebut cek para ustad mah hikam. Ke hikmah, mata kelala jauh hirup, teh, entong nawan nu kajadian, tapi ayah nawan hikmah, nah dibalik kajadian. Kartos ibu. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, nyeri. Kunaon make jeung nyeri panyakit aya di ibu kene. Pongan ngarasa hirup mulia matak dihina batur teh nyeri. Coba piceun sifat rasa. Moal make jeung asa kahina dihina batur, bahkan hieu sumra bakal untung dihina, dicaci, dimaki. Muruluk dosa urang ku panghinaan batur, muruluk dosa urang ku pangejek batur, tapi hakikatna jelema nu ngejek si eta bakal kaejek, nu ngahina bakal kahina, nu mitnah bakal kapitnah, nu nuding bakal katuding. Tinggal nunggu waktu. Lalajoan buah buruk. Buah buruk tekudu dipetik, buah buruk tekudu diala, buah buruk tekudu ditelaikan, kacape-cape hirup, buah buruk matungguan, waktu murag sorangan, ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, dilawan ngadon saruana, antep si eta ge eureun sorangan. Ternyata gening tatangga eureun-eureun bakal, dimana eureunna, geus modar. Bener, Pak. Tinggal nungguan waktu, ngan sabalikna hirup jelema cenah hayang bareng jeung Allah tapi hirup bareng jeung nafsu. Di mana Allahna? Inna Allaha ma'ana, saestuna Allah teh babarengan jeung urang. Karaos teh yen Allah bareng jeung urang? Singkarasa. Paloba mana Allah bareng jeung urang? Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mukmin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Khalik, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghafar, Ya Qahar, Ya Wahab, Ya Rojak, Ya Fatah, Ya Alim, Ya Qabir, Ya Basir, Ya Sobur, weh, 89.
tapelkeun awak ibu, tapelkeun wujud bapak, picingkeun hate bapak. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ahan, Asihan, Dedehan, seuri kana baeut, mere kana pedir, nanya kana tara, berarti ibu bareng jeung Allah. Lamun kitu mah cua ngewa geuleuhan rujitan, berarti ibu teh lain jeung Allah, jeung nafsu imeh. Artinya cari tanah we inna Allah ma anak saestuna Allah babarengan jeung urang mah nya aya sifat Allah gede amek. Bener. Lamun batur maju usahana ibu atoh, mun batur nyen gedong milu unggah, batur muli mobil milu bunga, batur muli sawah milu ngadoakeun, ta eta bareng jeung Allah. Lamun batur nyen gedong nyeri hulu, batur muli sawah ratu angen, batur maju ngadon ngadegdeg, batur nyen pila ngadon pae, ta eta malain jeung Allah, jeung nafsu. Bener. Atak hakikat tongaran hirup kudu leungit ka hayang diri datangkeun ka hayang Allah. Di dieu mah jelekong atuh deukeut jeung Abah Asep almarhum. Abah Asep baheula ka dina kakawen. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jenglek jadi satria ganja. Hoy, eta sora. Yalah dadan jeung nana mah hiji 11-12. Aya makna di jerona aya, go bongkar. Naon maknana leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria leungitkeun ka hayang diri datangkeun ka hayang Allah ta eta jelema nu bareng jeung Allah lamun kitu mah ari ngomong bareng jeung Allah ai ka hayang diri ngawaleud-waleud di dinya mah bareng jeung nafsu batak loba jelema geuning bubar hajat ngahuleung di masjid bareng jeung nafsu. Buka duit 50 juta, ayo bebeakan 140. Joget, joget, hiburan, hiburan, bajidor, he-he, dua poe, jeblek. Kalau babi tanya kun, abir, asumnya telepon asar, cinta ku naon, wak. Takdir, cinta kela, takdir naon, kubar hajat, gede hutang, kuka cukurin, lain takdir. Eta maka hayang diri, da alamat te pernah nakdirkan goreng. Bener ya. Kata hirup sok lalajuan hikmahna. Dihina, dicaci, dimaki, bahayalah. Ibu, hayang benghar. Babari. Asli babari. Demi Allah. Maka demi Allah, yakin ya. Hayang banyak umur. Hayang sehat. Hayang pinter. Demi Allah, babari. Lamun ibu hayang pinter, enteng. Urang Bandungan jelema bodoh, kunaon ku Allah teh dibere ilmu keur bodoh wae goreng hate ka batur kumaha pinter moal teu sombong ku ilmuna nya berarti kuncina mah hate keur sangsara wae panas ku batur kumaha beungar moal teu sombong ku hartana boga kongkorong edeng-edeng leumpang dongko ngajak pangaosan gigi brig hayuna meni arah dipake sombong artinya sungkunan di Allah Rabbul Alamin bari harta mah sakapeung oge samenit sadetik bisa leungit ilang tanpa karana maka leungitkeun ka hayang diri datangkeun ka hayang Allah tak urang teh cenah ka dinya untuk dede mah da jelekong atau deukeut jeung Kang Dadang teuleuman ngarasa manusia ibarat wayang kumaha cuk ngigalkeun si cepot jadi raja diigalkeun geus beres mah dina peti manusia ge sarua ulah sok panas ku milik batur tong panas tong karera ku harta batur keur diigalkeun nanagrahana ayeuna datang disurahkan 2 tahun kaheureup mah boga diacuhkeun manusia ngaranana ge lur temuan 50 tahun kaheureup deguna ge geus eueuh matak satiap manusia keur bisa tong make jeung asa bisa satiap manusia keur diluhur tong asa aing pang luhurna ku sira gerak darajatna nepi ka bubuk nepi ka tulang-tulangna mata bebaskeun hate. Bener ibu. Sing bebas hate kunci hirup. Jelema nu bebas hate bersih hatena daun murad teu bisa munian dunya tapi daun apal kana panon dunya moal katempo. Jelema bersih hate bakal bisa lalajo ka alusan batur tapi lamun jelema goreng hate cadu kudu bisa lalajo ka alusan batur nu aya ukur gorengna. Kunaon si eta panas. Mun bapa jeung gedong isuk bekal aya nu ngomongkeun gedong saha eta jelema nu hayang gedong.
lamun bapak ustad aya nu ngamok, aya nu ngadat, aya nu ngahina, punten pak ustad tong dilawan bisi saruana, saha eta jelema nu hayang jadi ustad. Lamun itu barudak hadroh aya nu ngomongkeun, saha nu ngomongkeun jelema nu teu nabuh-nabuh. Bener bae. Nanaonan mah geus jeung dilawan tong kajebak ku kagoreng patutan batur, tak urang mah batur nu salahna boga dosa ku salahna, urang geus sarua salah ku ngomongkeunana berarti gibah ngaranana. Weh. Aduh. Ayeuna ieu teh jebakan keur bapak keur ibu. Beban kuring dieu di baheula. Ieu teh jebakan, bubar teh dieu. Nih aya ustad kitu trikopeah tah kajebak. Lamun kuring salah berarti ibu kajebak ku gibah, duanana ge doraka. Maka hirup kudu mukur badan sakujur nilik diri pribadi ngahisap pagawean sorangan. Sebab Allah ngutus malaikat tua, rokib jeung atid tugasna nyatet amal ibu, amal kuring, goreng ibu, goreng kuring, bener ibu, bener kuring. Nah urang bet nyatetkeun pagawean batur, ari urang si iraha jadi malaikat. Sapanjang jadi manusia keneh mah sarua. Maka punten ya, calana biasa, baju biasa, ngomongnya ngomong biasa. Sebab kuring manusia biasa. Nu salah bener osok, daek kedul osok. Kadang-kadang tanya ke ibu ker kagunaan ku daek kita datang ke dia. Ker kagunaan ku ngelun banyak. Disambur ke hayu ngawas, sok weh dipayun. Iya ke ker daek. Kari bapak ke masjid tiba hula. Bapak-bapak daek ke masjid tiba retok. Oh, matakna ayeuna urang geus daek tong melak cangkeng dina kelek asapan daekna, hakikatna mah urang teh pernah ngeluh jiga batur. Maka lamun urang wani nerangkeun keluhna batur, batur ge wani nerangkeun keluhna urang, akhirna Islam lain maju kalah siri cokelan kana kagorengan sewang-sewana. Toing. Mata kunci kahirupan sagala rupa aya dina hate. Al-qalbun malikun, hati adalah raja. Bener? Al-Quran, lapan makna, matan, maknawi. Islam, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Dunya, kidul, kaler, kulon, wetan, awak, taneuh, cai, angin, seuneuh. Papat, kelima pancer, pancerna hati sorangan. Taneuh, lain guru, guru urang. Diidap, dilayap, digeluhan, digeluhan, dirujitan, dicuaan, dingewaan, geneuh bulan, halodo, nolong hujan sapoe, jukut hirup deui, tutut nyampak deui, lauk ayak deui, geuning eta taneuh teu buka panyakit dendam, cenah ibu jeung kuring dijieun tina taneuh, lamun mukut panyakit dendam, buah-buah taneuh sengketa. Seuneu teh panas, bapak kudu salamet tina seuneu, kuring kudu salamet tina seuneu. Entong jiga sifat seuneu, panas kapanasan diri ku milik batur, karerap awak ku harta batur, batur nu make kongkorongna, nah urang nu ceuding sirahna. Moal salamet hirup kitu. Nya. Angin. Mun disuk aya angin puting beliung ngagelebug, ibu salamet, kuring salamet, nah ingkah we ka cimau. Tapi hiji jelema nu moal salamet lain ku angin nu gede, ku angin nu leutik. Ayo nage ya pengawasan diheung salamet ku angin leutik pangahi leuwir tuang atos ngopi atos soloyong angin leutik teu saeutik pengajian-pengajian nunutan-nunutan bapak geus macul barang tuang atos ngopi atos cicing nagalengan soloyong angin leutik gupru kana susukan cing eta kunaon lain ku angin gede ku angin leutik matak musuh nu paling nyata lain nu geureuh lain nu rujit lain nu cua musuh nu paling nyata mah tah awak sorangan pak matak mewe urang ka Palestina tanya heula awak. Bayangan Jepang zaman Belanda masjid dijaga ku Belanda tapi masjid pinung. Ayeuna masjid dijaga ku Belanda. Heuna kosong. Deuk nuding saha apa musuhna? Eudeuk nyebutkeun si cucungik Belanda. Alah, Belandana geus nyingkah. Tuding mah awak urang, carekan awak urang, pikageuleuh awak urang. Mata pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah menemukan aku. Benar ya. Iklan lah aya anu bade hayang silaturahmi cenah Bos Ismet. Bos Ismet. Mana ke mana sih? Nyawer ke mana sih?
wayang enggak ge bakal. Duit. Kan bae itu ka dieu abdi nyarita. Ya, nu ngaran hirup mah bener kitu. Matapna, yeuh, urang salat tong asa aing pang salatna, urang tahajud tong asa aing pang tahajudna, urang bener tong asa aing pang benerna, Allah moal mikeun karuniana, lamun hate kotor keneh, tah Allah mikeun ilmu, mikeun harta teh ku bersih hate, jelema sangsara panas ka batur, komo beunghar moal teu sombong ku hartana, mata hayang beunghar bersihan tah hate. Kaasup hayang sakinah, hayang mawadah, hayang warohmah, enteng. Hayang sakinah, mawadah, warohmah, min ayatihi ansola kola kuming angkusikum. Ya itu ya bapak aja. Bapak aja. Mun saribu fan kiyo kabeh. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Rumah tangga teh hayang sakinah mawaddah warahmah toong we da di dieu mah disebut lagi kampung budaya, bener? Tah urang lalajoan ceuk kampung budaya. Naon eta sawer panganten eta teh papagah keur sakinah mawaddah warahmah. Bolong tak ayo nak bolong bung jalan rahayu ngembak jalan malah rabi malah oh sok aja Allah berkedah ucap aman nyoba dengan kewajiban pakinah kudu sabanding tilahir nepi ka batin. Kamari abdi di Banten nyawerkeun eta salian teu hajat jeung panganten ongkoh da. Ya nu merekna kitu lain nu bapa na wungkul jeung anak-anakna. Asep mimiti diwuruk damukeun ku dua cepil simpen di mana nu jembar ayeuna mah beda deui jaman hidup lalagasan siapa ngadana batu teu aya anu meureuti saur buruk kaburu amin saur Rasulullah estu agama mah tetep puhit nyubadanan kewajiban tapi nak kudu sabanding tilahir nepi ka bati gampang sepuh di dunia parat akhirat ur awur beas nadi awur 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 beas nadi awur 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 beas nadi awur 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 beas nadi awur awur tamang teh awur awur beas nadi awur awur. Dede, sing sehat, dede. Awur, awur, awur. Warta sana saja. Nadi, awur, abang lembur Ade Astrid, ya. Karena budaya nanti kental, kata. Awur, awur, beas nadi, awur, awur. Awur, awur. Nanti awur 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 bi damam bi bi abdi usah dede sing sarehat mohon wah aing mah
Naon deui, Pak? Di mana papatahna? Pelebah nyawer mah eueuh papatah. Ngan pelebah ngaburkeun beas jeung geus bonbon jadi papatah. Ngaburkeun beas maknana tugas salaki teh ngawur ka pamajikan mere nafkah lahir mere nafkah batin. Lahir ku dunya, batin ku agama. Maka perhatikeun dunyana bikeun agamana sakinah terjadi. Jadi lamun hayang pamajikan geulis ku bapa dangdanan. Mun hayang nurut contohan. Mun hayang jongjon rasikoan eta kancingan. Pahayangna pembahasan kieu mah. Hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan. Hayang jongjon rasikoan mah geura masak tapasakeunana, mah geura nyangu tabeasna, mah dangdan yeuh alatna, mah kulem ka kasur sepreana, mah ka imah yeuh imahna, jongjon ibu. Kadenge, Pak, kadenge. Ari sare hayang jeung nu seungit. Hayu di mandian ku sabun ganu. Hayuna asa ngeupan ka Garut atuh. Jadi lain salah ibu ar-rijalu qawamuna 'ala nisa. Salaki adalah pamimpin, ngaran pamimpin hiji boga kawajiban mere napa ko lahir ku dunya, mere napa ko batin ku agama. Perhatikan agamana bisi ibu teh kalangsu-langsu dina agama ngagugu nafsu. Perhatikan sholatna, jakatna, jeung saumna, contohan ku bapakna. Dekul gitu panganten adan gigireun pamajikan keur panganten lain keur ibu kabok. Celengkeung gitu salaki subuh Allahu Akbar Allahu Akbar. Pamajikan bakal nanya aa adan sunuhun netepan mangga tak ieu mah kudu nu bener, kieu sholat tu bener, kieu qomat tu bener. Salaki tugas ka pamajikan mere nu kitu teh oncor. Bangan pertanyaan, ibu pernah tadi pengadangkan ku salaki? Kan bae tong jawab di omongan. Tah, ku sabab bapak acan engke wayah napa adan gigireun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kumaha cek ibu nih, maneh sok ustad. Paingan urang hese sakinah mawadah. Nuhun deui. Di marana boga duit bari budak leutik. Dia tidak. Maka bakal terjadi sakinah lamun lalaki benar-benar jadi pamimpin, pamimpin halus ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Ibu geus sarua lamun geus boga agama. Tugas ibu nggih ngahudangkeun salaki sun kening atuh hargaan salaki teh lain ngejepok bobokong wae. Celepot ku ibu teh. Bray, salah kita muka panpanona, ayah naon mah, gerana tepan aa, silih hargaan, Pak. Pernah tuh bapak di hudang ke nepika dicium tanah. Abong di dia lembur budaya, deket yang Abah Asep, deket yang Kang Dadan. Nepika ngehudang ke salah kita pakai gatot gaca. Rap si grap, purwa dewa. Ngekrem deket hudang ke salah cebol teh kana bobokong salaki bodang babong. Untung salaki pinter. Kumaha jeung salaki? Aduh, lamun kaula bagong berarti sepepeting kaula hees jeung bikang. Anak jadi nanya, lamun mamah bagong bapak bagong ari abdi. Ditunjuk keduaan anak begu jang. Hargaan salaki, salaki hargaan pamajikan. Sabab tugas lalaki ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Hiji. Dua. Lalajoan ku ibu nu diawur-awur teh es bonbon, cek ibu, cek abdi permen. Ari permen manis asam asin rame rasanya, nano-nano, jang rumah tangga teh teu amis saumur umur, teu pahit saumur umur, pahit peuheur lada asem bakal kaalaman ku sararea, bener? Nak kuring apa? Ieu korbana. Di mana amis rumah tangga? Saminggu dua minggu. Nepi ka ngomong ge hani bani sweety darling babe. Lah waradul wungkul. Geblus mah geus rumah tangga jauh-jauh ka dituna lain buba bebek nu penting resiko gede. Habane buba bebek ai teh dibere resiko mah anger cek pamajikan pret nu gelo ah. Bener ba? Kota kia neng-neng para kaum ABG omat ulah ulah karayu kububengok bibir lalaki tapi kada bobogohan mau motor ini ke teman langit mogok dorong keduaan ditanya kubisa lakin ridho ih ridho banget
coba geus rumah tangga motor mogok dijejak ganti cek aing oge. Aya beda. Di mana letak sakinah mawaddah warahmah teh atuh lamun kitu? Pahit peuheur ladah hasil matak mental sing karuat. Sabab adat pemajikan adalah adat bapak adalah adat pemajikan. Pemajikan teh enteng keur bapak, bapak teh enteng keur pemajikan. Matak lamun aya kagorengan tok sok omong ka tatangga, tok sok omong ka baraya, batur moal ngarasakeun kana naon dirasa ku rumah tangga urang. Salaki teu usaha diomong-omong, salaki urang mah bingung euy teu usaha. Kumaha cik itu urang leuwih bingung, raranaan teu baheula. Anyaran rumah tangga henteu usaha kumaha ceuk bapana jang geratuang 3 tahun teu usaha langsung aduh bororoah jang geratuang nyiniran ka hayam hayam datang dihireun min antu kur titit bari dihoa kur titit bener hayam barang lobok beuki usaha tara bari dihireun min antu matak isukna teh hayam galeungit naha dicekek ku min antuna. Maka tembongkeun tugas lalaki mere nafkah lahir jeung batin. Lahir dunya, batin agama. Kada eta mah hartian nafkah batin nu lain-lain. Nafkah batin mah agama. Lain nu lain-lain teh. Jadi lalaki kudu bawa kudu dawek. Lol deui ajaran budaya disebut Pencaksilat, padungdung jeung golempang. Padungdung igel penca rusuh, golempang igel penca anu kalem. Matak tepat nage tepat tilu bapak. Tuh. Padung-dung ini golempang, golempang mah kalem simbolna, tarompet tret-tret almarhum buyur tret-tret ulang ajak seri dah hese merangkat dari seri ngelajak acar. Naon padungdung lalaki padungdung geus rusuh awewe golempang kalem lalaki rusuh usaha pemajikan kalem balanya katoong bibung hareun talamun iya iya lalaki rusuh usaha ibu rusuh balanya karek ngalewas lalaki ke Bandung tenang lah 5 juta juga nganyuk 5 juta nyawa lalaki ngalengoy menang duit teh boro-boro aduh tuh jadi susah rumah tangga naon sebabna lalaki rusuh usaha. Kau yang saya suntung jika rumah lalaki rusuh usaha pemajikan kudu rusuh pemajikan kudu kalem nabalanya pibung hari ada bongan kuring ceramah di lemur budaya benuk gitu wala kenean nyarenkan bab Quran yang hadis para ustad di dia lebih luhur batan kuring lebih pintar batan kuring iya mah kusabab kuring lemur budaya kok orang bukakan ayah naon dina budaya teeta kolot bahaya. Pahitna peuheurna ladana haseulna rumah tangga bakal karampak matak sing karuat mental yang ngadepan godaan halangan ujung rintangan kakara sakinah mawadah ujung ulah karena gelis jang dan gelis mah relatif relatif gelis mah 30 ka handap gelis 30 ka luhur mah geus eueuh ngaran gelis matak mah geus kolot tong sok gelis da emak teh baheulana kada ngarebutkeun. Yes, tong dikenang barat sama ayah nama aduh hentu geges beak orok oh hentuan seri lucu coba nini beak hentu seri keung bala bapak-bapak nuang sukro drok-drok mata keras udung adengi ker ngora ges kolot ngeri sukro hentu ungar hiji hentu ungar entah mah demi Allah tuka ciri ah. Untuk ngeri jiji ngadar sukro ngadar neng bali jero. Heeuhnya. Matak nugas kolot entong sok gelis teuing. Da aya na mah geus leungit gelis, lamun rumah tangga karena gelis boga budak hiji gomelis, dua cumetil, tilu pakusut, opat abut-abutan, lima geus eueuh pikabiteun, geulek budeg-deg awak kabeukahan, kasuna mah hiji beak ku sorangan, salaki nalakop kana tabang da kaseredkeun. Kasigeung ku salaki geumrot-geumrot teuing awak teh. Kasih geung berenang ke kantor desa senam 2 tahun senam telangsing naha Bandung anu sok senam goyobo comro misro liliwetan kalah beuki bayu hiupa coba lalaki meotan naha mikiran hutang urut baso. Matak akad nikah aya ijab aya kobul ijab ti walina kobul ti
Nenantuna, kumaha kobulna, sobil tu, tarima abdi nikah, kaputi tegas bapak, nuwas tanan yang titik-titik. Kalayan ngangenos kawin, kusah berangkat alat sholat dibayar kontan. Tarima, dek narimakan gelisna, dek narimakan gorengna, dek narimakan alus adatna, dek narimakan goreng adatna. Leg-leg tarima, rumah tangga lain menang batur, rumah tangga ilah sorangan, rumah tangga terituru-turu batur, teka paksa, teripaksa. Murni kahayang sorangan, mata kaya baju bikin rumah tangga, lebok usorangan. Ya, dek naon deis. Ula karna deis. Sugan karena pelet dia tak percaya jago pelet anger urusan tepayung si ibu tu percaya sun adus banyu suci kang adus badan kaula kokosaknya warohani ngeliakakan indah tulah seh rujuk cahaya patimah jalur karib itu Muhammad walihi wa sohbi ajmain irung aing kuhung-kuhungan tarang aing lah jaman terangan bibi aing kutu mirian bibir patemu seri buntu patemu cahaya hah serenge hah baraca cinta dikumaha lembah kudu nyengir tujuh poe tujuh poe tinggi dipotong payung ngadonain mah dagor yang mah pemain peker kalau yang baik ke orang wetan cek orang wetan Allahu aki-aki ngerti Allahu masri syagana mayar-mayar di buwana kebogo hurif syagaga aci sungsang larang berang aci sungsing larang peting buah kholdi aci Allah la ilaha illallah cinta abah datang kadete minta pelet kalah ketete idul adha jawabanana poho anger jodoh pati bagja cilaka mah kun paya kun ayana di Gusti lain karena ku bulat ku pelet semor lain kotak rumah tangga tantukeun ti ayeuna modal sing alus naon atuh modalna man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Allah nek mere ka alusan rumah tangga yufaqihu fiddin lamun duanana disadarkeun diapalkeun dibisakeun dina agama kotak ternyata nu mawa kasakinahan teh adalah agama nu dipigawe untuk cekuring ya tugas nalalaki temeran apa ko lahir kudunya batin ku agama unik agamana dina agama maka bijil persyaratan hiji lalaki latak dog temenang gede amok lalaki mah pak kong hohoa kwae atuh ka pamajikan dina wujud kunaon aja ijah latak dog temenang gede amok lalaki mah tidak wujud tidak bentuk geus beda lalaki kumisan lalaki jangotan matak teu lucu lalaki buat baur jemeras jemeris yai matak lamun aya di darah ieu lalaki nu buat baur jemeras jemeris dirok geus deui mah jengkro kumis manya kumis cekrem jenggot panjang baut alah jika lala usapan lur tapi ibu kumis ewe jenggot ewe dek buat baut jemeras jemeris hak ibu pantes ibu coba lalaki baut ada aku yang bertanya hoyong naon a baut merujiat lalaki buat baut lalaki mau pegawaian lagi ngakal ngarah pemajikan ngakel lalaki ngarah ngarah pemajikan oh lain ku baut mun ibu udah baut di wajan sana yang jika jeruk dek bitu lalaki mau kudu sabar ulah gede amok mun iya tau nongkrong elang apa orang oke tempoh tina kicep lagi kicep lata dog temenang gede amok ternyata pemajikan emang membaut baik lamun baut tong ditanya dan ngadon pi omongin kunaon mana baut pasti jawaban anak kusia ngadon bisa capek kan pak mending tanya awak kurang ayang naon dina diri urang lebih ke pemajikan baut ke urang reret pada ringan anak kosong beasna reret lipstick di cokelan kubilik reret udah kis dekok tengah reret dengan agus keluhan reret imah geus butut nyak cerakan reret baju teu ganti-ganti reret lol aya tukang baso ibu mah hulang geuning kieu oh yang jajan bapak jadi ngarasa salah kodok duit 2 juta ibu keur bau cekelekeun bandungan nu keur bau dibere duit tuh langsung lain tadi inilah solusi dina agama ari jalu kawamuna halanisa la tagdog lalaki teu meunang gede ibu sarua ibu ge boga rasa artinya lalaki capek lu seri putu lu rasakan ka capek na rasakan ka ripu na rasakan ka tenu na lain galak timuru bari dikeruas atau lalaki te bumbang ka ditu ka dia tete ikhtiar aja usaha bisa jadi duit ngelak anu kio ta telat seutik dimana hula biasa lagi jam 10 ya jam 11
nyebor weh nyebor anak. Terus diomongan hungkul di imah teh. Di mana atuh letak baiti jannati? Rumahku adalah surgaku dina awak ibu. Lalaki datang di penyebaan geus usaha papat nolong panto bening bapa sumping. Rengkuh ya teh di kieu wae atuh. Rengkuh. Gening bapa parantos sumping nya mah. Bapa bangun ucap kelung se, mangga bapa calikeun abang barung. Pencetan heula. Cokot sukuna lahan sapatuna prosotkeun kaos kakina. Ulah coba-coba ibu duduk nih bau tarasi naik kana duitna beuki. Leos ka dapur nyokot cai keun bae tong make gula pikeun ka salaki pupuntenan. Punten bapana teu ngangge gula heuda urang mah rumah tangga leutik. Suruput ku salaki diinum jiga nu amis. Ternyata nu amis lain gulana, nu amis budi ibu ka salakina. Pak bener pak? Kadenge, kadenge. Iya, aja. Terus dibikin cai, cekelan lengan apa can suntangan? Nah, bapak pilih pada kajaman, cekelan lengan bawa kan cai tak iya sabuna, iya odolna, iya panyusuhanana. Pilih bapak merugikan abdi kamu masukkan mangga bagikan raja suami teh di depan ibu teh. Banyak kalah kada angga pembantu teh. Kau dah ada setengah beri curhat pak ibu kena, ngawakilan bapak dia. Beres di zaman ibu keluar, bapak beli taca netepan, tayo sarungna, iyo kokona, iyo kopiahna, kebutkan sajadahna, mangga bapak netepan lah, dekul salat di sholat, beres sholat, ibu ngulibur di kaharut, nyuuh dan lahunan, bapak nah hapun ten yusim abdi, capek lungsir di putunuh, gening bapak melan abdi, di luhur sosok rambut, dihana kesimpan dampal, hapun ten, abdi taca juga bapun, kalau jadi caroge, eta, ta surga, te eta, ta. Tapi dah nyake di dia ibu-ibu ngerti karena ceramah ya direretan dah Allah nu kitu hiji oge. Allah. Lamun ieu aya ge meureun ngacung. Paling aya saminggu. Jika na merek ieu salah kita kan juga nago menang duit teh tak teu ibu na teh. Salah kita boro-boro duit cenah ditipu. Aduh, mana mah teu sadar, Senin Bang Emok, Salsa MDK, Rebo PNPM, kacau rumah tangga gue. Jam sini suntung. Buka. Ibu kudu ngarasakeun kacapek, kalungse karibu salaki. Ita amartaha atau aka, di mana dititah? Ibu wajib patuh. Lamun ibu rek pulem ngomong heula lain janji krek atuh. Bapak Widi abdi bade ka kamar ti payun. Natunduh mamah parantos tunduh. Oh, sok. Widi. Kalah seseurian. Kakak ciri tarana atuh. Widi. Beli bapak ayah ke Peryogian, mamah ke acan pulang, sok ayuna, henteu. Sok kerek sing jongjong. Sebab istri soleh mah, istri solihah mah, keur tunduh di titah ngadak-ngadak buringan. Kuring keur ngomongkeun nu soleh, lain ngomongkeun ibu. Nyarita ka nu soleh mah keur tunduh di titah ngadak-ngadak buringan. Tunduh bapana, mah bapa teh aya ka Peryogian naon, kang nyuhun kopi. Keur tunduh, mangga bapana, mangga eta teh istri soleh. Mun ieu mah jigana keur ieu mah tibali. Istri soleh mah keur tunduh ngadak-ngadak buringas, iya mah keur buringas ngadak-ngadak tunduh. Rekam mana mah nyasare atuh. Moal ngebecos wae kana TV, beak listrik. Keur usaha laleutik ieu mah ni molor. Lain pang niukeun kopi, aduh, ukur ti maneh ka dapur, deket maneh. Maneh we tunduh. Si ieu mah lieur ompa tunduh tapi hohoa. Ajigan mah ieu pisan. Mata krek balik kumaha sakit nama wadah kumun terjadi lamun tersadar dua nana maka kita amartaha atau aksa di mana dititah wajib patuh atau jadi salaki atau sugane pak kupingan punya pak jenter ya berapa banyak membalik ke dia ya dianggap teh nah yakin bu partir itu bakal sini gemgerakan ya kadengnya cerita tadi. Kumajeng ibu, apan mana bulu tanggung jawab hula kakara odo. Nah, ada beres pengajian di sini cakar.
Rida, amarta, atau apa? Obat. Kenapa nggak sih lo nyindrung-nyindrung masih etan? Sakinah mawada waroma agama nekan ke nita nita naon birul walida ini sing alus ka indung kikilan modal sahari bapak modal kolot budak ukur bisa lala mawa lalaki lalaki ukur bisa mawa awewe kolot mengah hulang wajar meneng itu kan suka bahasa ya wajar meneng mapak baya ya kenalara ya kenalara mapak-mapak baya bayu kena-kena lara balangsa nu dipapak pika bungahan bus rumah tangga iya gak terbuktinya matak bobo-bohan melain ke rumah tangga lain matak dengekeun omongan kolot nyai ulah bedegong-bedegong teuing nya background kieu-kieu 15 juta mah background nungkul ceuk urang mah terpal ya tuangan sabaraha puluh jutaan sound system cana ya hiburan ayanya naon gaji dor aduh gaji dor saha gaji dor Kang Dadan uduh 25 juta tapi piraku kata tangga mah kata ayah ada teh ade kebaya tuh nana ade sabar ratus juta kudu keluar kolot rido rido melaan sanga melaan umaran ayana anak wanita berkorban melaan kolot inung hiji budak tujuh nu tujuh kapiara tapi budak tujuh ngariung hayang miara inung hiji dimana ayah cerita jeung sejarahna eueuh mata keneng lain kudu dipulangkeun harta banda ka kolot ngadang ngawinkeun lain tapi kolot mah hayang nempo anak runtut raut sauyunan kacaya jadi salewi ka darat jadi salogak bener ibu hajar harta beak itu beak ieu beak nu penting anak rumah tanggana ararawet didinya kasugemaan kolot bener nya ieu hayang mun dangdut hayang rumo mah deukeut he ada Astrid tapi ginya ho ini ku telah kembali kembali padamu kasih setelah lama ditinggal pergi lama sudah ku menanti kira-kira yang dianggap nyaingan ke HP tabo sabar puluh juta wayang-wayang golek wayang tabo sabar puluh juta ridho weh kolot memelan anak tapi anak ngariung sok serenken jasa eta kolot bayar mual kabayar mata rumah tangga hayang balik rumah tangga hayang alus sakinah mawadah waroma tebus kunu terakhir sing hade kainung sing hade kanungaran bapak lalaki tenggede amek ibu kudu sabar lalaki mirna kalahir batin anu ka opatna sing alus kainung ya bayi ten hadir di dia bener ya ulah kasih jangnya mu hadir di dia kabeh iya ten jelema bardeko cicing heula ulah wae kamera diri nu hadir kabeh kuring kau udah ngiringan pak tapi lu pada ngiringan jadi nu bardegong iya teh moal sini yang baik mau dibawaan iya teh nu bardegong kak teh ibu ngalaman genep tahun, tujuh tahun, delapan tahun nalika umur sakitu di titah kolot ngegugut teh bardegong pak berarti bapak ima tiba-tiba ngegugut nyai pangmecetakeun sirah mah jalangar kumaha ceuk urang harita nyai pangmecetakeun cangkeng mah nyeri cangkeng kumaha harita ayeuna ibu geus kolot boga budak budak urang titah nyi pangmecetakeun sirah kumaha budak ibu jawaban ayeuna ka ibu mamam mamam goreng patut kana jadi kolot boro-boro akhirat dunya geuni kontan heueuh
Ibu bola dititah, ibu titah mencetan, ibu nyuuh. Ayeuna ibu sono ke kolot hayang nyuuh dina lahunan, hayang nangkep kolot, hayang panghijeung kolot, hayang tepung jeung kolot, boga duit hayang nyareungkeun ka kolot, tapi itu moal terjadi lantaran kolotna geus rupu padung rapulumah ka turuban tane beureung. Mata hampura nya sapanjang inung aya keneh di dunya, jamin kahirupanana. Tanya ka hayangna, naon karesepna? Moal mata kurangan milik anak nalika anak mampu barang bere ka inung bapana demi Allah. Yung ho'o ngayal ya juga ada Astrid yung lain ya pak tanyakan ke jelema benghar teku naon benghar tanyakan tuh kanu jadi pejabat tanyakan kanu sukses naon ayah patalukan lain taluku batur lain taluku dulur tapi hatena leeh taluk ngadepan inung bapana demi Allah kuno bedegong teing bedegong kekolot leeh cara rape, gerong si gerong, tengenah di cicingan, sawah lega, tengenah di pelakan, mobil mewah, tengenah ditumpakan, naha, ayah inung kurang rido. Ibu bola dihina batur, dicaci batur, inung jadi perisai, ngadoa tengah peting gusti, pun anak diledek batur, dihina batur, ya Allah, majukan hirupna, muliakan jati dirina, tak urang kieu teh, ya teh ayah doa inung bapak, matak ayah nak ngeus kieu, sing ingat ka inung bapak, lain ingat ka batur teh. Omo datang beger, itu depan bedegung ayo. Datang beger umur 17 tahun, saha bareta nulala jawa yang bari pasarung-sarung jeung jalu teh. Bapak ge sarua bare saha bara nulol tina jendela imah rana di peletok ku hancik teh. Nya bebengok beger mah mawa kana teh kagorengan. Bener, Pak. Saha nu jengkelna indung bapa urang keur leutik ka jengkel keur diser gede ngesalkeun geus kolot kieu anger indung urang aboga anak anak urang salaki gawe pamajikan gawe anak di mana Allah di nininya dititipkeun geus meujeuh urang teh budak meceak ogo jam berat ku urang ulah ngadengeun ninina naha ninina teh bosan ngadengeun ogo urang ti bareto ge aya nu samung ku incu kalau beki ngadorakakeun bener aingan atuh harta loba tapi teu meunang gedong sikrong teu kena dicingan boa-boa eta panyakit teh ngadorakakeun kolot kolot geus meujeuhna geus kolot teh senang-senang maneh kuring kitu pak sok ibu lamun ka ini seserahan mau kantong gering gede kena wanita kantong wadah cau wadah bolu wadah sate nah dibawa ka imah pun anak pengiring bener ada cinta di mana hal lain dahare di situ mung lapar kuring mikiran keneh lapar anak tayana anak musoleh lapar anak mikiran lapar kolot kata punten bapak hajat abdi moal tuang lamun hajat teu mawa teu mere keur inung urang kasihan ke ditanya jang geus tahar parantos di mana ieu teh daerah mana oh Jelekong di Jelekong jeung naon heuh di nu hajat mah jeung daging mun ieu tega maneh teu mawa kasihan kitu bapak undang Mbah Hajat abdi mumual tuang rek dibawa ke rinung urang ingat ka kolot mual saraka halim mual. Nah, anak ngajamin kolot, maka Allah ngajamin anak. Rizki anak disarankan ke kolot, maka Allah ngajamin rizki anak. Jadi sumber kekayaan nu sabenerna adalah jampe kolot. Goreng patut ke kolot, hampuralah. Mual maju dina hirup. Dagang ukur hutang, tani ukur daki, hirup tenut payah tehos, kahanap nga akaran kaluhun kesirungan, dirinya neraka dunia terjadi, lantaran ridallahu pirida walidain, wasutullahi pisutil walidain. Bener itu? Alhamdulillah, ini bener. Ma, sabar tahun di Uswa? Dalapan hiji, gaduh murang kali. Seor incu ya tuh mere duit mah ya kamu mah mas ya mak batu mahayang di beret itu mah punten ya mah udinya ya kamu mah mak mak seberapa tahun Yuswa
Ya kamar mah, ceh. Mana? Benar mah, ya mah. Ayo ngerece naon bikinnya ke orang dia. Alhamdulillah ya alumnya. Abdi masa ukur cuk. Iya, mak. Tapi lamun dia mah teu kagentian bae, heukeun bae. Allah we sing ngajadikeun nilai infak jeung sedekah. Sing sarehat sadayana. Sing salamet lahir batin sadayana. Anu ragrag ekonomi sing dibangkitkeun. Nu bacupit rumah tangana sing disakinahkeun. Anu keur goreng jeung dulur sing diakurkeun. Atuh urang nu keur udur muga-muga disehatkeun. Nu keur boga hutang muga-muga Allah ngagubrageun milik jeung rezeki nu gede keur mayar hutangna. Tararik pak apal sakit lah muka pihatur simkuring pada ke ujung berung bawa sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anuka suhun meninggalin nudi pamri hampuran anuka teda luhur sahur tuka ukur sabdan tuka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira ibu lawak kacengkat urang doa heula. Abong ku Ustaz Kanang meni mung diajak babarengan ngadoa teh. Sok calarikeun lah. Para ibu sadayana mudah-mudahan naon rupi wejangan tausiah anu didugikeun ku Ustaz Nana Gerhana ieu sing ngajantenkeun hiji ilmu anu manfaat anu tiasa kurang diamalkeun ditapakeun diterapkeun dina kahirupan sadidinten. Mangga ibu sadayana angkatkeun dua pandangan urang sadayana urang sami-sami munajat ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ieu gempangan sing dijantankeun gempangan anu pinuh ku barokah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin ya Mujibas Sa'ilin. Hamda syakirin hamda na'imin. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi umazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'i syai'at wa tarpa'una biha indaka ala darajat
wa tuballighu nabiha awsal ghayati min jami'i khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa jiyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syaqaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana minas salihin. Allahumma aghfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma aghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal anwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.